siap ngabdi kalsarerea. Pak Bonanno nomor 5 jadi pilihan warga Corbeng Cipunagara Pagaden wilayahna. Pak Bonanno nomor 5 jadi pilihan warga tos jelas pengalaman. Dukung coblos nu nomor 5 Bapak Bonanno subageja jenengana. Nomor 5 nya eta urutanna. Siap ngabdi kalsarerea. Pak Bonanno nomor 5 jadi pilihan warga Cobreng Cipunagara Pagaden wilayahna. Pak Bonanno nomor 5 jadi pilihan warga tos jelas pengalamanna. Oge bager belana. Bapak ibu akang eteh sadaya, urang pilih dukung coblos nu nomor 5. Bapak Bonanno subageja jenengana. Nomor 5 nya eta urutanna. Siap ngabdi kalsarerea. Pak Bonanno nomor 5 jadi pilihan warga Cobreng Cipunagara Pagaden wilayahna. Pak Bonanno nomor 5 jadi pilihan warga tos jelas pengalamanna. Oge bager belana. Bapak ibu akang eteh sadaya, urang pilih dukung coblos nu nomor 5. Bapak Bonanno subageja jenengana. Nomor 5 nya eta urutanna.